Kenaon teh bah? Diuk sorangan didinya ngalamun we gitu mikiran naon? Wah, dia mah dia mah. Udah ngobrol lah dia mah. Batur kebenaran tua ka dieu dia. Wah, di mana mah? Aduh, sehat Pak. Alhamdulillah. Aduh, syukur. Tuh. Alhamdulillah Pak. Terus langsung aja. Orang ngobrol urang mah kieu. Aya bejana ieu teh. Ayeuna mah tataden kita teh panen cenah. Alhamdulillah. Ari masalah panen mah panen. Tapi kan ku ayeuna mah ning kitunya dedeg sampai rupana hade. Ari dibuktikan teh bah. Salahpo ayeuna mah. Ulang-ulang wa itu mikiran ada anu dua geus panen teh. Na ari nu abang acan keneh wae teh mah. Masalah eta mah pan aya perbedaan bah. Jadi Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. aduh, Damang. Alhamdulillah. Oh, iya. Lain kebenaran pisan ceng. Aduh, si dia kana. belaceng. Nu jeung ngarogrokeun naon teh bangun siga anu rame pisan gitu ya. Bah, Wak. Lain abah ieu teh ngobrol ieu jeung si Uwa tah ieu. Anu si Uwa mah geus teh rek panen. Nah ari nu abah acan keneh wae. Nah subur teuing da kumaha ieu teh. Oh, kitu nya, Bah. Tapi sawahna mah aya, sawahna mah anu Abah. Nya aya atuh. Sok sanjan bae abah can beuli oge sawahna. Manya sawah dibawa ka imah ku abah ka dieu. Nya eta bah, ari budak ayeuna mah hayangna teh senang we wungkul teh nyaho eta teh. Urang kudu berjuang kumaha kitu nya. Tah kitu ceng. Tapi ngomong-ngomong abah teh lapar ditanda teh. Hayang barang dahar, can dahar abah teh ti isuk teh. Oh, can mumuluk pisan. Acan tak ayeuna ka beunana aya aceng. Aya ku jodoh ku pantes. Mohon. Datang aceng. Abah keur lapar. Ceng datang. Mohon. Nah, Teras. anu urang saling ceng. Mohon. Abah yang minta ka aceng. Mangga kersa, kersa. Kieu abah teh. Abah keur lapar. Mohon. Hoyong pang mesen karedok. Karedok di mananya di warung. Di warung itu biasa panongkrongan sarerean. Oh, nya si Baskom. Si Baskom si Jolang si Emel oge teh naon pangbeulikeun karedok kitu nya. Mohon mangga. Ah kitu. Duitna ulah poho 2 bungkus. Dua. Nganggo ieu lada cengek nganggo cengek. Entong dicengekan sudah dawe pokona mah. Mohon. Abah nganggo cengek. Nganggo. Oh, cengek beureum. Abah. Korontok kami halus rupana. Kami semangat dah harga lah. Dua. Nya mangga. Ieu teh 2 bungkus wae, Bah. Ai uing meureun kumaha meureun? Mal diberekeun bae. Tenang, Ceng. Teu kabagian oge da maneh mah tara beuki kana karedok tara kana lote. Nya mohon Bah atuh abdi angkat heula ka warung. Nya antosan da moal alami. Ulah dilatih. Apa geus teu kuat ya? Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya we teu duit teh hai. Tan. Naon, Mak? Uing keur nyo'o coklat tah. Naon? Ten Asia eta maknya nu kitu mah lain coklat. Ti kotok, sia teh nu kitu teh. Pahang atuh kadeuna teh. Ya Allah. Naon, Mak? Tai kotok naon puguh coklat itu tah. Si mamanya betulnya nyo'o coklat ternyata. Ah kumaha sia we eta mah. Kumaha atuh mah teh kotok oge. Da uing ngabeuki teh kotok oge. Sih. Pahit geuninganan teh kotok teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek, kieu uing teh ka dieu. Tadi teh uing teh katitahan ku si Abah. Titah nganyuk heula karedok 2. Kitu cek uing teh ka dieu teh lain keur uing lain keur si Abah jeung si Uwa tadi. Bener lain mah teh si Abah. Heeh, cek titah si Abah. Pan ke cenah dibayarna bari erek ka sawah bari tu ditu ka dieu disimpangkeun kitu. Matak burukeun jeung lain keur uing si Abah. Engke rek inget ka sawah mayarna mah. Sok buru-buru ah. Ku cengek ku cabe. Erek ku cengek atuh cek ku cengek. Nganu si Abah mah tong loba teuing sakieu cengekna tong loba teuing. Suukna digoreng ek Di disangrai. atah suuk atah keun bae si Abah mah beukieun. Kacang panjang kacang ponok.
anu panjang ce anu panjang ce aya tamang weh Jangan naon tamang bunuh diri ce aing mah pusing nya harapan tukang warung model kieu mah burukeun jieun si abah karunya jeung si wa ke selalapareun buru-buru ah hah goeng jenkeun nya ayeuna cari saroten mana cek saroten tuh di jero kan ngaret kotok ten gede ten yuk Non sobleng. buru diuk tadi diuk aya bisnis jeung aing aya bisnis yuk ten aing mah ka tempona maneh mah baju teh ti kamari eta keneh we teu salin ai maneh tara pangbelikeun lain kumaha maneh baju Kan duit lagi pakai nabung gitu teh. dengekeun Salin oge kieu. tapi kumaha maneh sok dibere duit osok sabaraha sapoena 20 tah dengekeun lamun dibere kumaha maneh 20.000 ye dengekeun pake jajan 10.000 tah nu 10.000 tabungkeun Ke saha? ka aing ngabung mah gampang ka aing oge bisa aing nabung mah Anu bener teh. dengekeun pan lamun ayeuna sapoe 10.000 berarti 10 poe teh sebenarnya 100.000 tuh maneh kabeuli sepatu kelenci wae mah Wah, nu bener. ayeuna boga teu sok ka dieu heuh tah kitu jadi ulah ngandal wae inung maneh karunya kitu mah maneh daek kumpul 2000. heeh kumpul ke urang beulikeun pan ku maneh teh kitu heeh oh ngamimitian maneh nabung 20 heuh keun bae ngan dengekeun mawa ka dituliskeun ke 2-3 kali heuh dituliskeunana mah da maneh inget meureunanya karek 20.000 heeh kan bae ku urang dirawatan heula 20.000 tah teh maneh nabungnya ke urang 100.000 urang beli sepatu kelenci alus pan dipake teh heeh pak itu oi iya lo mas angos cok suur ku ini nya ke si abah bari ka sawahnya duitna teh nya ge heuh kuing ka si abah heula assalamualaikum salam Ma, wing tadi nabung ke si Aceng 20.000. Jang meuli naon deh tadi si Aceng teh. Patu kelenci. hah mana nabung ka si Aceng apaan si Aceng teh jelema teu bener jelema edan sarua jeung hayam mah peken ka careuh nah meuli daekan teuing kan nu bener aya nabung teh lain kan nu teu ecreg Duh meureun mah, wing teh meureun ketipu si Aceng meureun mah. Gantian atuh mah 20.000 teu kira mah. ah gantian sia ku aing moal gantian mah aneh sia Nah si Aceng asal lila teuing teh asa geus lila ngomong teh ka manehna teh. Assalamualaikum bah aduh punten bah wa lila ngantri ya lotekna teh ya Lila teuing meuli lotek 2 sigi teh pira ka dinya. Kos naik ojek we ieu mah. nyata ngantri bah wa nya ge mangga ngiring raos abdi mah bade pamitan heula assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tah enak wa. Ieu geus aya lote urang dahar bareng heula mah. Geus ti dieu urang geus dalahar. Urang bareng ka sawah. Siap, Pak? Siap. Syukur, Pak. Ayo. Ayo. Urang dahar heula di mana. rek kamarana teh ngalalet duaan kieu we aja we mah rek ulin ka kabeh ngalantung Mang Ceng oh nyata hayang ieu naon teh tadi nama neangan ya sugan we atuh anu herang-herang heuh anu herang mah gampang atuh loba cangkang ciki ge harerang aing mah anu herang cangkang ciki mah keur naon Naon nu kitu mah? rek ka mana ieu teh Mang Ceng kita geus ti si abah urang teh si abah teh nyata balik ti Cianjur heeh mawa lauk bararadag lain beuki beuleum lauk teu jeung sambal kecap teh nih lauk naon eta lauk emas baradag ayeuna mah kiloeun mah urang butuh emasna ya dengekeun si abah teh bieu teh ka urang ceng cenah urang ngaliwat ieu urang aya laukna ngan ceuk manahanana teh ngan beasna mah eueuh heuda we teu boga tapi si rek ngiluan tinggal meuli beasna sugan heuh lamun kitu akan uing teu moal beas kikieuan heuh lakeun bae teu pan tadina mah arek neang nu herang-herang di dieu teh ah ayeuna mah kieu we atuh ari teu moal beasna mah aya duitna urang meuli meuli atuh meuli ah 2 liter mah tuh padahal mah eta mau atuh aing mah dewek deui ngan 5 2 literna 2 atuh tong eueun nu leutik itu eueun nu leutik atuh paling ge 20.000 butuhna oge aduh eueuh keur boga sakitu-kituna deui oh kan bae ke pamulanganan mah dibikeun ngan pokona mah engke sakedeung deui ka imah si abahnya
kurang bakar-bakar lauk. Siap. Oh, deui masih abah teh belah mana? Ah eta teh anu di dinya. Anu pengkolan teh ya. Inget teh. Pengkolan. Urang beuleum make sambal kecap. Digeber. Mantepnya di daguannya. Ulang teh. Nya yuk. Kade yuk. Oh, siap. Lah. Ya. Ulang dahar. Menangi toh. Wah. Ayo naon cek? Lain tadi teh si Aceng nyokot karedok 2. Engke cara dibayarna ku abah. Tapi rek bari ka sawah abahna. Nah duit naon ieu teh? Apaan geus dibaharan si Aceng ya duitna 20.000 ku abah tita dibayar, abah mah teh tita nganyuk. Aduh si Aceng eta geus kieu deui wae ieu mah kumaha ieu? Oh, yang teh budak eta ngaliatnya teh. Ngaliat udah gelepok panonna geus anu kitu mah lah. Dibaharan waduh teh. Abah, nah gua oge nyaho. Tadi ngasongkeun duitna nih 20.000. 20.000 kieu bayar ka mana? Bayar latok, teh teh kitu. Pak wajak sian. Ning dia wah. Kabarana? Kabarana aja ini, Pak. Nanya Lain. Kumaha ieu teh? Si Aceng panggih. Nya, kumaha cenah? Cenah pan arek ngaliwat jeung abah. Kekena ieu teh. Abah mah nyarita ka si Aceng tadi. Abah mah erek ngaliwat ka dieu ka sawah. Lain ngaliwat ya, Bah? Lain. Itu mah meureun. kata masalah dengeran celina budak. Lain ada Aceng ngajakan lagi ngaliwat tadi teh kieu kumaha. Cenah ieu teh si abah teh mawa lauk, emas di Cianjur. Tah ajak ngaliwat, dengan beasna eueuh cenah. Minta duit tadi teh. Sabaraha? Ari minta nama 20, han dibikeun cepet. Aduh, aing geus katipu deui tah ku si Bangkar Wadah tah. Tuh geuning tuh, tuh. Udah.